Ini parah nih. Aduh, karasel euy duh. Asal kunaon atuh. Heuh nya eta teh boga udud-udud acan. Oh iya sakieu deui arek. Sok tuluykeun ah, tuluykeun ah. Urang mah geunah da atuh henteu kesel. Ayeuna urang tatarucingan ah daripada kesel kieu ah. Tarucingan? Heeh, tarucingan. Sok lah. Oh. Tah boga ieu tatarucingan ieu. Naon bedana panganten jeung manuk? Panganten jeung manuk. Nah. Ayo bisa tuh coba sok. Ai panganten mah atuh jelema ari manuk mah meureunnan lakian. Salah, salah, salah. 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 Laluk lah. Benar kalau? Laluk lah ya sudah ada panganten. Ari manuk mah ditembak dor. Gubrak. Kelepek ngagubrak ngagoler. Nah, ari panganten mah ngagoler heula. Nah, ngagoler. Kakara ditembak. Bisaan euy. Ade lah. Ji kosongnya. Ji kosong, ji kosong. Kosong. Boga urang oge. Boga. Masih kena manuk. Manuk keneh nya manuk keneh anjir. Manuk jadi halusnya. Manuk. Sa ide ya sa ide permanukan ieu mah. Permanukan. Manuk manuk naon anu sagala dina suku. Manuk anu sagala dina suku. Huluna dina suku. Heuh? Heuh? Jangjangna dina suku, suku. Kabeh jeung bulu-buluna pokona mah dina suku kabeh. Manuk naon? dina suku. Dina suku. Sagala dina suku nya. Eta mah jeung irung-irungna dina suku. Sungutna na suku. Ah, manuk suku urang ngaranna. Ah, nah, manuk suku buat di dituna anjir. Manuk suku. Ah, sangadenge eta manuk suku. Ah. Aya pokona mah heuh pantarucing ieu mah sok. Heeh. Kudu beunang tah, aing kudu dibayar ieu mah 7-0 euy. Oh, taluknya. Ah, taluk ah, taluk ah, taluk. Taluk? Taluk ah, taluk ah. Bener taluk? Nah, taluk, taluk. Manuk kacin, manuk katincak anjir dina suku kitu tah. Heeh nya.